Teuing atuh. Urang teang yuk. Yuk atuh. Har, geuning aya saung anyar. Saung saha nya? Assalamualaikum. Waalaikumsalam, di mana mama cantik teh atuh? Alhamdulillah disebat cantik sakieu geus nini-nini oge. Ih, da baheula mah geulis mak teh. Ayeuna mah pan tos sepuh, sakitu ge alhamdulillah sehat keneh. Amin, Ari amin, Ucil ka Bogor masih keneh ka ucing. Eh sanes ka ucing, Ka ieu mah, ka ieu mah saha? Gentos deui cenah ka beurit. Oh, ka beurit, paingan Ka beurit. juga beurit atuh. Gitu. Ah, Kumaha atuh damang atuh teh? Alhamdulillah damang nih abi ge papenak jeung Kang Ule teu nya ayeuna sugan teh di mana pek teh aya nih keur ngaritu. Kengeng linggih di dieu. Mangga calik atuh Oh, mah, mangga, pek. Calik kenyangan pedah teu aya leuteun. Wios tos biasa. Tos sabaraha dinten kitu atuh. Abdi teh nembe ge 3 dinten Waduh, tos di 3 dieu teh mama. dinten. Ari si Cecep tos terangeun teh acan. Teu acan. Duh, ka mananya si Cecep teh? Duka ka mana atuh da anjeunna teh tos lami jeung abdi teh tetepung. Oh. Mun jeung Ucil mah osok tah kamari ge merkosa ucing di dinya di pipir. Merkosa ucing. Nya. Dikumahakeun teh ucing? Da duka keur ditangkep tangkep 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 Ah, ucing teh. Ari Bah Uken aya kitu teh. Ai biasana mah aya mun teu macul mah ngan manehna mah kan getol. Aya ngaramet, aya macul, aya tanur, tah ayeuna teh manehna teh da usum paculeun dan di pipir. Oh, Biasana mah sok keungkeuweuk anak ucing oh teh. dipepende nya anak ucing. Nya anak hayam. Oh. Teh kitu mah pene si Ucil kamari mah. Heunah we. Pene ucingnya. Lain pan biasana cenah si Ucil mah sok mapene ucing gitu resep meureunna. Ah, engko. Lain diperkosa cenah resep. Ngan ucingna ucing bikang nya. Tah Ah, kitu. bikang. Tah geuning ngaku. Eh, ngaku beneran. Beneran si Ucil mah sok ngekeuweuk ucing bikang. Lah bikang, Ma. di sofa. Ai si Ucil teh di mana? Teh imahna teh linggihna teh. Teu puguh si eta mah. Han, Teu puguh judul. cenah kamari mah ngaringkuk dina rel. Eh, Niluas puguhan. katajong ku uing. Ai sugan teh. Ai sugan teh anak cicik. Eta teh. Waktu meureun ka bakal kutunuh. Ah, aing. Bener si Ucil mah sok di mana we golerna. Paingan atuh. Pararuguh. Komo kamari mah jeung anak ucing segala dikekeuweuk. Ah, Ngajarkeun teh ieu mah ucing bikang cenah. Kitu. Nuhun. Lain mah. Ai ayeuna teh ka Mang Uken kadinya. Ya, ka Pa Uken manawi aya. Jika nama yang kieu mah aya, ai tadi mah ngomongna rek ka heler. Oh. Cenah teh geus teu bawa beas keur isukan nu digawe. Cenah bieu teh pinangna geus meuli. Pinang Pinang anu cenah. masak pinangna atawa nu atas. Duka tadi teh apa ai pinang Oh. mun sacek manehna teh geus meuli keur digawe. Nu digawe isukan. Oh, Kan urang teh rek ngaheler heula bita kitu.